Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi ma'lumatin sareng kaluar kalawan lafad ma'lumatin tadi dinamatan naon istijarul majhuri nyewakeun barang majhul. Majhul teh anu teu kanyahuannya. Fa ajartuka ihda daraini, maka ari lafad ajartuka. Ajartu nyewakeun kuring ka kaanjeun ihda daraini kana salah sahijina dua imah. Batilun eta teh anu batal. Wa biwaqi'atin jeung kalawan lafad waqi'atin lil muqtari. Lafad waqi'atin lil muqtari. Berarti kianya wabiwaki'atin lil muktari jengkalawan lafad waki'atin lil muktari. Berarti keluar kalawan lafad waki'atin lil muktari naon ma perkara yako'u anutumiba naon naf'uha manfaatna itu ma manfaatna itu ijaroh teh lil ajiri piken anu nyewakeun. Pala yasihu maka hentesah naon al istijaru ngaburuhkan li ibadatin kana hiji ibadah. Tajibu anu wajib piha dina itu ibadah teh naon niat tu niat goyirina sukin anu salianti ibadah haji. Kasolati sapertikeun salat li anal manfaata karana saestuna manfaat pizalika dina itu ibadah teh. Eta lil ajiri pikeun anu buburuh lal mustajiri lain pikeun anu muruhkeun. Wal imamati jeung saperti ngimaman walau finaplin jeung sanajan dina salat sunat katarawihi sapertikeun salat taraweh. Li annal imama karana saestuna imam musallin eta anu salat li nafsihi pikeun dirina itu imam. Paman maka ari sahajal ma eta aroda anu ngarepkeun alias ngamaksud itu eman iktada tah nuturkeun itu eman bihi ka itu imam. Wa illam yanwi jeung sanajan teu niat itu eman al imama tak kana ngimaman. Amama anapan ari perkara layah taju anu henteu butuh ieu ma ila niatin kana niat kal adzani sapertikeun adzan wal iqomati sareng iqomah payasihu tah eta anu sah naon al istijaru muruhkeunana alaihi kana itu ma. Wal ujratu jeung ari buruhanana muko bilatun eta anu ngabandingan li jami'ihi kana sakabehna itu ema ma'a nahwi riayatil wakti sarta upamana ngariksa waktu wa tajhizil mayiti jeng mula sara mayit wa ta'limil qur'ani jeng ngawurukan al-qur'an ba'dihi tegesna sawarehna itu qur'an au kulihi atawa sakabehna itu qur'an. Wa in ta'ayana jeung sanajan narima tangtu alal muallimi ka anu ngawurukanana lil khabari sahihi karana aya hadis anu sahih lafad inna ahaqqoma inna ahaqqoma saestuna ari anu leuwih hakna perkara akhadtum anu nyokot aranjeun kabeh alaihi kana itu eman ajron eta ganjaran ajron kana buruhan kitabullahi eta kitab Allah tegesna Al-Qur'an.